Aing kumaha pipikiran ieu teh incu raya pagawean euweuh, anak di Saudi euweuh kabar, budak nu di kota euweuh, duit teu boga, mana rek munggah, incu raya parabaneun. Mak, Astagfirullahaladzim. Teh naon, Mak? Eh, mak teh Deni, kita tadi ge hulang-hulang teh lain hulang-hulang anu teu pararuguh mah teh mikiran anak rayap arusaha tapi euweuh anu mere, mana rek puasa rek munggah ayeuna teh nyangareupan duit teu boga saperak-perak acan. Beas mah sumawana mah teh aya keur isukane meureun karek 2 liter deui masukan mahi 2 poeun. Tapi domba mah pan aya keneh, Mak. Ari domba mah aya keneh 2 siki deui di kanang. Ari domba aya keneh mah keneh jual, Mak, dombana. Urang nginjem 500.000, soalna urang ge teu boga jam. Ari sia nyaho aing keur lieur dililieur ku sia. Pan aya domba make jeung kudu lieur, Mak. Moal domba mah. Eta mah keur pikahareupeun aing mah ti kamari ge. Mikiran sateker ayeuna aing mah. Daripada lieur kieu. Sia nu lieur mah, ti tadi juara injem ka aing duit 200. Tuh 200 sia. Atau gaji sia.